datang Habib Rizik, hehe, tidak mau tahu, kita demo lagi, takbir. Tinggal pulang resep, ya ini resepnya saya, Habib kabeh deh, Masya Allah, resep pulang resep banget, iya resep, itu resep. Nah sebab lah, itu kabeh kan ngangkat agama jeng bangsa jeng negara dekumangan beda tipe na doang. Di beda tipe na doang. Udah datang Rizik. Atur sepai udah gua. Berarti kan sarua. Nah, udah gua salah membaca. Udah salah membaca. Ya yes, udah tinggal udah gak doakan. Masya Allah. Mun uwuh nyarana. Mun uwuh nyarana. Dekubaha coba yuk negara. Deku mah NU puluh tay pletoy. Ada orang ngandalkan NU nya, ayo, waduh, orang nu senep, nyana nu manggu, orang nu senep. Ya dua tokoh di Indonesia, satu Habib Rizik, geus teu aneh. Dua Habib Lutfi menenangkan umat. Sarua, sarua, sarua. Ketika orang nyeritakan Habib Lutfi, tenang. Nyeritakan tentang pilpres, amati ku orang. Pilihan nanya-nanya kan, apa Jokowi, apa Prabowo. Nyana malain Jokowi, Prabowo, ahli toriko. Menenangkan umat. Disangka ke Jokowi, boleh. Disangka ke Prabowo, hegae nyana malain. Masalah, menenangkan umat supaya tenang. Datang Habib Rizik, hehe, tidak mau tahu. Kita demo lagi, takbir. Tinggal pulang resep, ya ini resepnya saya. Habib kabeh deh, Masya Allah. Resep pulang resep banget, iya resep, itu resep. Nah sebab lah, itu kabeh kan ngangkat agama jeng bangsa jeng negara dekumangan beda tipe na doang. Di beda tipe ada doa, tuh kan, boleh disangka, iya, lo mau orang nyangka Habib Lutfi ke Jokowi, kalau lantaran nyaritakan anak NU, nyana datang ke TNI, TNI daratan, kanya pertemuan jeung TNI malulu, nyana diundang ku Kapolda, nyana diundang ku Kapolres, nyana diundang ku Kapolri, tuh. Kayak ngobrolnya jeung Menteri Pertahanan. Yakudu-yakudu. Ngobrol. Jeung atuh segala nu kamari jadi panglima teh sakarak. Gatot. Tuh ngobrol deui jeung Menteri Tara. Hese nyana mah. Sebab naon? Atuh ahli toriko memual bisa ditutah dititah. Boro-boro sakelas nyana ketua toriko. Sakelas nu biasa bagi ahli toriko mah. Moal, cuma aing bae tamu urusan anak ngomong kerkadia itu kan. Lu penting tenang, toriko ngaran, menenangkan umat. Itu orang kan senang, tenang. Gua datang Rizik. Atur sepai udah gua. Berarti kan sarua. Nah, udah gua salah membaca. Yes, urang tinggal urang ngadoakeun, Masya Allah. Mun eueuh nyarana, mun eueuh nu nyana, deku baha coba yeuh nagar. Deku mah NU puluh tay pletoy. Jadi urang ngandalkeun NU nya, hayu waduh urang nu senep, nyana nu manggung urang nu senep. Atuh. Itu mah ieu mah sarua jeung nyanyi teh akur jeung NU teh. Nah, nyana nu keur main urang nu senep. Lah, tapi kan aya Habib Lutfi tenang. Ku Allah geus diciptakeun model kos kitu. Tinggal sing hade urang kaharepna. Nah, tinggal urang berbagai penilaian.